Ih, dong teh ieu meureun kebon si Haji teh. Tapi eueuh manusana ka mana teh si Haji? Har, geuning bonceng ge kieu ieu mah. Siga buah melon, bonceng apa melon ieu teh? Si Hajina ka mana atuh nya si mangkukna teh? Cenah rek diborongkeun ka uing jang jualan di Bandung. Ah, ih, ih, kasosin. Bangunan teh enak jeung mie nya, ah, rek diala we ku uing mah. Pak Bin, bangun arek maling sejen tuh jelema. Wae rezeki ge lah. Yang hujan ngebu kudu digaruahkeun teh jelema tuh. Urang teh ieu si Haji eueuh kabeneran arek metik jang nyieun mie mada kariris kieu geuning. Eh. Malingnya. Eh, punten euy. Ya, urang diperkosa emberan cing jahara, encan Ayo, oncan. kumaha, Ih, ih, kamu mah. Aku arek ngabangsat. Eh, perkosaan, Perkosaan, ngapa? perkosaan. Haji, Bawa tulungan Haji. Ya, Ayo. Bos bikin orang lebih baik kita bergoyang daripada kamu hidup tak karuan, lebih baik kita berdendam. Yuk. Cuk, eh. Haji, ya tulungan Haji, Ih, tulungan ya Haji, tulungan ya. Ya naon ka jendol ih, naon. Mah, perkosa ya, Haji ya, perkosa Haji. Jadi cowok Haji. Ya, wow. Hah, aing mah. Si Alek naon eta rumah ribut. Eta saha dia eta? Aduh, ih, malah rontok gitu eta ribut. Si Alek bukan teh. Alek, si naon Alek? Ya, Haji, tulungan Eh, Haji. si ngeling, Alek. Eh, perkosa. Ah, iya, iya. Beneran, Haji. Haji, jahara, Haji, jahara. Ya, ya, nyolong ieu, Ji, secim. Secim. Oh, Emberan sih di sekitar kamu si Haji urang teh. alah waduk. Eh, tanya aku kasih Haji sama Naon? percaya. Teu nyaho eta nu kira. Henteu ah saha Eh. ieu? Aduh ti Bandung. Tapalun, tapalun Oh. sama tapalun. Ieu mah aja yang diperkosa teh. Hoream, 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 hoream. Ah, tuhnya ih tapalun tadi mah tapalun. Bah, Ji, ieu teh ngabangsa Ji, ngabangsa. Lain si anjing. Tuh, aing tanya heula ka aing, aing tanya heula. Pan aing kita ngajakan kebon haji meureunnan. Heuh, pan aing dititah tadi curiga ya jelema culungak Tamu caling. Aing kita. Tuh, Haji tah. Tamu anu di Bandung. Ieu teh saha Haji, ieu teh saha? Si Alek anak buah aing. Oh, paingan. Aing. Hampurannya, dan tapal urang teh. Minta ampun sih teh. Lain ieu tamu. Yakin? Ya. Di Bandung ya, teh di Bandung ikut teh. Tiga orang cik. Hampura. Teu nyaho di si aing. Oh, itu hampura apa? Hampura. Eh, pelengkung. Au. Eh, pelengkung. Au. Eh, pelengkung. Au. Eh, pelengkung. Au. Atuh yuk, laju urang kudu kumaha yeuh? Lah tuh geus ayo ka itu. Eh, aing bebeja atuh ka dieu teh. Apa ring si bebeja tadi ge neangan haji eueuh di saung eueuh di harapeun tangkal saun, harapeun tangkal itu tangkal kandang domba eueuh haji teh urang teh ngaja we daya sosial alus jadi hayang penting hayang nyium apa tiris suka minta tiris urang Genah teh. Genangan. Yakin ji ieu mah. Heeh, model kieu. Ih, deuh jeung beungeut aing geus beuli make skiwer kieu eh. Skiwer. Skiwer. Skincare. Meureun eta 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 pokona war-war kitu lah pokona. Aya nu leuwih-leuwih ti haji. Bener teh ji nu kumaha nemponin nu viral-viral teh. Tah. Ieu setelek. Anu viral tah. Tah ieu. Tah tingali. Kan ieu tah. Geus glowing make skiwer nanya teh apal. Ih, si Alek mah nya katinggalan zaman dasar. Heeh. Ieu teh anuna TikTok. TikTok. Coba buat. Goyang babat, goyang babat gitu urang teh. Lolang laci, lolang laci. Lolang laci eta lolang laci. Pengen kena gitu. Haji dalang asa gede poci, meuli kolor eta salawean, teu ke molor hayang kurupuk. Eh, ket. Hayang kurupuk pan. Heeh. Meuli kolor salawean. Prak hayang kurupuk. Hayang kerupuk, cek urang hayang kerupuk, hayang kerupuk. Ulah sok Meuli ngelawan ka kolor salawean. Tedek molor hayang ngopi. Kerupuk ah urang udah hayang kerupuk. Aing geus eta mah jorang lakukan mah. Ribut aing si maka aing itu. Heeh, ayo. Ngopi di saji tapi mana mah ulah milu ada mun tadi berkosa urang. Itu dana pentaka saung. Milu, hayu atuh karuna bisi ceurik, hayu bejakan. Si Haji ah payun. Nyanyi heula tuh. Segede poci.